Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Bapak Kapala Sakola, Bapak Ibu Guru ku simkuring dipihormat, serta siswa-siswi SMA Negeri 1 Tajur Halang yang urang cintai. Langkung ti payun, puji sinareng syukur kasanggakeun ku Gusti Nu Maha Suci, ku rahmat sareng hidayahna urang tiasa ngaluhurkeun ieu acara. Salawat miwah salam mugia tetep ngocor ngagalontar ka panutan urang sadayana, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ku para sahabatna sareng sadayana umatna kalebet urang sadayana, amin. Para hadirin anu ku simkuring dipihormat, dina kasempatan ieu simkuring baris maca biantara anu judulna Taat Aturan Sakola. Murid-murid jaman ayeuna kacida prinatina, hayu urang tingali sorangan sabaraha loba babaturan urang di sakola anu ngalanggar aturan jeung paraturan sakola. Sakuduna lamun urang boga niat asup jeung ngadaptar di sakola ieu, hartina urang kudu taat kana undang-undang anu diterapkeun di sakola. Tapi sakola oge kudu nyieun aturan nu make akal pikiran pikeun siswa. Sawatara undang-undang anu diterapkeun pikeun diturut anu ku siswa saperti disiplin. Disiplin dina dangdangna pikeun kudu disaput, make sapatu hideung, eureun buuk heureung, pulang tepat waktu, jeung rea-rea deui aturan pikeun siswa. Babaturan anu ku simkuring dibanggakeun, urang cokot conto di sakola sorangan, masih aya budak anu buutna dicelup, bajuna teu diasupkeun, kaluar telat, miceun sampah sambarangan. Naha tulis-tulisan dewan aturan dipasang dina tembok jeung di ruang kelas lamun henteu pikeun paeling-eling yen urang taat kana aturan, saolah-olah salaku pinanten wakol teu dilaksanakeun. Kumargi kitu ngaliwatan biantara sigel simkuring, hayu urang sasarengan introspeksi diri, naha urang geus taat kana aturan anu geus diterapkeun ku pihak sakola. Upami anjeun henteu, ancam ngamimitian ti ayeuna kami bakat ngalakukeunana. Hadirin sadayana, rupina cekap sakitu anu tiasa ku simkuring dipihatur. Hapunten saumpami seueur kalepetan dina basa atanapi bilih aya anu kagores marahna ku ucapan simkuring. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.